Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du. Ilahi yang tamaksudi wa rudhuka matlubi, adini mahabbataka wa ma'rifatak. Sadaya nu hadir, pamegat istri, disebatkan satu persatu, sadaya dipihormat oge dimulyakeun. Acara dirancang di awal jam 11 selesai, ayeuna geus leuwih 18 menit. Insyaallah pribados ketika panitia mere jadwal saparapat jam, pribados 10 menit selesai insyaallah. Doa nu kahiji kakersa kang oleh selaku calon wali dina dinten ini, wirid tibaheula doa berang petik hayang jadi wali insyaallah enjing malaksana. Moga-moga sukurna sing ditampi ku Gusti Allah, amin. Lanjut modal nu dikaluarkeun ieu hajat luar biasa, pasti ngaluarkeun duit anu gede, teuing menang kontan, teuing menang anyuk. Neng hilir bawaning angin kolebat bawaning mega, laler hidung entuk dina kulit hidung cenah kalau nama menang anjuk. Doa ke tongsok anu ya, moga-moga rengse hajat sing kabayar, amin. Moga-moga sing loba leuwih na, atau telamun beres syukuran beres hajat kam oleh kebeli mobil atau alhamdulillah, moga dijabah ku Gusti Allah, amin. Si nengna ngeingin badai di akadan, moga-moga jadi keluarga anu sakinah mawadah warohmah, amin. Doa khusus ka ketua DKM Masjid Besar Al-Jalil tersapa Haji Mansur Nemek, rengse uih karena kurang sehat, moga-moga sing engah-engah disehatkan ku Gusti Allah, amin. Tilul mubalik Kang Acuy ngobrolkan tentang nu berkaitan dengan pertikahan. Pribados mah khuruj an muqtadul dzahir, hartina teu ngobrol nu berkaitan dengan pertikahan. Nu penting simpul katana, nu calik di dieu sadayana, disonten sampai ka ayeuna, hakikat Allah merekanya waktu na dileuwihan. Dalamun hayang ganyarana badak mah waktu na nage kudu lila. Ari ieu mah ganyarana hayang bad, ari waktu na geun kudu sakeuteung we. Ari kasurgana hay, ari ibadahna, atau itu namina bercinta bertepuk sebelah kokor. Ari kabogoh loba nu bogoheun, ari beger bolos, ari laku. Moga-moga para dudain, amin. Loba duda, loba duda. Moga-moga sing geralaku, amin. Karunya leutik ganyarana. Simpul wek lah, tak kesel kacangkeul, nungguan mu balik dua di canda tangkeneh. Lila diuk di dieu, insyaallah cangkeul jeung kesel, lila jeung diuk bakal jadi sabab kenging pahampura di Gusti Allah, amin. Bidawa Allah, 10 menit pribados ngobrol dina surah Al-Ahzab, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, dituncal ayatna wa dzakirina Allaha wa dzakirati a'adallahu lakum maghfirata wa ajron karima. Tak kesel, tak jengkel, lila
Riuk ke daerah. Hari mantap di hula. Hari terbalik gus puting. Nu setia ngikuti ngawarok di dia. Tapi karesek namu balik. Allah masih jaminan. Innal muslimina wal muslimat. Muslim laraki, muslim awewe. Mukmin laraki, mukmin awewe. Nu koditina konita ngawarokana aturan Allah. Cicing dina pantolaban. Istri ngawaroka saraki. Pidau Allah. A'adallahul ma'firota. Insya Allah. Lu dari yuk di dia. Sana jantes. Sana janjeng. Sana jantun, mau balik dah hesena, dipere panghampura wa a'adallahul ma'firota. Sana yang hadir bakal dipere panghampura ku Gusti Allah, amin. Di mana geus meunang panghampura wa ajron karima tafsir jalalain jamal ala jalalain sareana sawi ternyata ajron karima adalah surga. Jadi nu calik di dieu tapi kaberes nu ngawar mau balik, amin. Bakal dihampura dosana dilebetkeun ka surga, amin. Coba nadong sedikit aja saalit nadongna ulah panjang teuing lalaki nu ngawaro awewe nu ngawaro dibere panghampura diasupkeun ka surga ya bareng ya bareng lalaki waro awewe waro dibere panghampura diasupkeun. Sakali deui lalaki ro awewe waro dibere diasuhkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.